Mahabharata mangrupa karya sastra kuno anu eusina nyaritakeun ngeunaan konflik para Pandawa, anak katurunan Raja Pandu, jeung kapilanceukna 100 urang Kurawa, anak ti uwana nyaeta ti Prabu Destarata. Ngarebutkeun tahta kerajaan Astina. Puncakna nyaeta perang Baratayuda di Tegal Kurusetra anu lumangsung salila 18 poe. Carita ieu dimimitian ti saurang raja anu ngaranna Dusmanta. Manehna saurang raja ti wangsa Candrawangsa nu masih katurunan Yayati. Prabu Dusmanta nikah jeung Sakuntala, anak angkat Begawan Kanwa. Ti Sakuntala, Prabu Dusmanta tuluy ngabogaan budak anu ngaranna Barata. Saacan Barata lahir, Sakuntala ngajukeun syarat ka Prabu Dusmanta. Yen lamun nu lahir anak lalaki, mangka anak kasebut nu kudu jadi raja pikeun neruskeun Prabu Dusmanta. Syarat eta dicumponan ku Prabu Dusmanta. Barata satuluyna jadi raja ngagantikeun bapana. Mahabharata mangrupa carita anu eusina nyaritakeun ngeunaan katurunan Raja Barata. Katurunan Raja Barata saterusna nyaeta Hastin, anu satuluyna ngadegkeun pusat pamarentahan anu ngaranna Astinapura. Di Hastin ieu lahir para katurunan kerajaan Astinapura saperti Kuru anu ngadegkeun dinasti Kuru. Manehna ngawasa jeung nyucikeun hiji wewengkon anu kacidalegana nu diaranan Kurusetra. Dina dinasti Kuru lahir Pratipa, bapa ti Prabu Sentanu. Prabu Sentanu nyaeta saurang raja di Astinapura saacan zaman Pandawa. Manehna nyaeta anak bungsu ti Raja Pratipa jeung Ratu Sumanda. Anu jadi raja kuduna lanceukna Prabu Sentanu nyaeta Dewapi jeung Balika. Ngan nalika Prabu Pratipa rek masrahkeun kerajaan ka Dewapi, manehna nolak lantaran leuwih milih jadi patapa pikeun neangan kating teriman hate. Kitu oge jeung Balika. Manehna nolak jadi raja jeung leuwih milih ngumbara ka sakuliah dunya. Hantukna anu dipilih pikeun neruskeun Pratipa jadi raja di Astina nyaeta Prabu Sentanu. Prabu Sentanu rupana kasep kacida. Manehna oge ngabogaan rupa-rupa kaparigelan nu luar biasa. Prabu Sentanu ngabogaan karesep nyaeta moro kaleuweung. Hiji waktu nalika Prabu Sentanu keur moro sato di sisi walungan Gangga, manehna panggih jeung hiji wanoja anu kacida geulisna. Eta wanoja teh ngaranna Dewi Gangga atawa dina pawayangan Jawa mah sok disebut Janawi. Dewi Gangga dikutuk ku Batara Brahma pikeun turun ka dunya sarta jadi pasangan katurunan Raja Kuru. Lantaran kapincut ku kageulisanana, Prabu Sentanu langsung bogoh tur hayang ngajadikeun Dewi Gangga jadi pamajikanana. Dewi Gangga nyumponan ka hayang Prabu Sentanu. Tapi aya hiji syarat, yen jaga ninggeto naon wae nu dilakukeun ku manehna ka anakna, Prabu Sentanu teu meunang nyaram. Lamun manehna dicaram, mangka manehna bakal indit ninggalkeun Sentanu. Syarat eta akhirna dicumponan ku Prabu Sentanu. Sanggeus kawin jeung Prabu Sentanu, Dewi Gangga tuluy kakandungan jeung ngalahirkeun. Ngan sabada ngalahirkeun, Dewi Gangga sok tuluy micen eta orok nu kakara dilahirkeun anak ka walungan Gangga. Hal eta lumangsung nepi ka 7 kalina. Nalika kalahiran ka-8, Sentanu geus teu kuat deui ku kalakuan Dewi Gangga nu samodel kitu. Manehna tuluy nyaram Dewi Gangga ngalakukeun hal kasebut sangkan teu dilakukeun ka anakna anu ka-8. Lantaran Sentanu nyaram, akhirna Dewi Gangga ngajelaskeun naon nu jadi alasanna bet manehna ngalakukeun hal samodel kitu. Dicaritakeun ka Prabu Sentanu yen baheula di kayangan aya Hastapasu atawa 8 wasu. Sabangsa dewa nunoman anu ngabogaan dosa tur kudu nitis kana kahirupan manusia di alam dunya. 7 orok nu dipicen ku manehna eta mangrupa titisan 7 wasu anu ngabogaan dosa nu enteng, anu geus nitis kana 7 orok anu dilahirkeun ku manehna. Dipicenna 7 orok kasebut mangrupa jalan sangkan gancang bisa balik deui ka kayangan. Ngan wasu nu ka-8 nu kudu ngalakonan dharma di dunya dina waktu nu lila
sabab ngabogaan tanggungan dharma anu masih kudu dilakonan. Eta nu jadi lantaran anak kadalapan teu dipiceun tapi dititah cicing di astina maturan Santanu. Dewi Gangga antukna minta izin pikeun baik deui kakayangan lantaran pancena ngalahirkeun 8 wasu geus rengse. Sanggeus Dewi Gangga balik deui kakayangan, Raja Santanu hirup nyorangan tanpa pamajikan. Anak nungan hiji-hijina akhirna dingaranan Dewa Brata. Si anak Gangga anu gedena jadi satria sajati. Manehna kacida sakti tur wijaksana jeung jadi budak anu babakti kanu jadi bapana. Saking babaktina kanu jadi kolot, Dewa Brata daek ngalamar ke bapana saurang awewe pamayang nu ngaranna Satyawati. Satyawati daek dijadikeun pamajikan ku Santanu, asal syarat ti manehna bisa dicumponan ku Santanu. Syaratna nyaeta nu jadi raja ngagantikeun Prabu Santanu engke jaganing geto kudu anak manehna ti Prabu Santanu. Dina pawayangan Jawa, Satyawati leuwih kawentar ku aran Dewi Durgandini. Manehna pernah nikah jeung saurang patapa anu ngaranna Palasara. Ti Palasara manehna boga budak anu ngaranna Biasa atawa Abiasa. Akhirna Palasara mawa anakna nu ngaranna Abiasa ninggalkeun Durgandini. Pikeun baik deui ka patapaan jeung ngarelakeun pamajikanana dikawin ku Prabu Santanu. Syarat anu diajukeun ku Durgandini karasa kacida bedatna pikeun Prabu Santanu. Sabab nu sakuduna neruskeun tahta nu ngagantikeun manehna di kerajaan nyaeta Dewa Brata, anak manehna ti Dewi Gangga. Dewa Brata mangrupa anak nu babakti. Manehna teu gampang kagoda ku urusan kaduniaan kaasup kana urusan tahta. Dewa Brata tuluy indit nepungan Satyawati pikeun ngalamar manehna keur bapana nyaeta Prabu Santanu sarta pikeun nyumponan syarat nu diajukeun ku Satyawati. Lianti eta Dewa Brata oge janji bakal jadi brahmacari atau moal boga pamajikan. Salianti eta oge manehna janji moal neruskeun tahta kerajaan dinasti Kuru sangkan engkena moal aya parebutan tahta kakawasaan antara turunan manehna jeung turunan Satyawati. Pangorbanan Dewa Brata kacida gedena, sifatna kacida mulyana. Manehna oge teu pernah sulaya kana janjina nepi ka hiji waktu manehna bener-bener nganggeuskeun hirupna di perang Baratayuda. Sumpahna disaksian ku para dewa. Sapra kajadian eta manehna diaranan Bisma. Akhirna Santanu kawin jeung Satyawati ngaliwatan pangorbanan anakna nyaeta Bisma. Kusabab kitu Santanu menta ka para dewa sangkan Bisma teu bisa paeh iwal ti ku kahayang sorangan. Ti Satyawati Santanu ngabogaan 2 budak nyaeta Citragada jeung Wicitrawirya. Sanggeus Santanu maot, Bisma nunjuk Citragada pikeun neruskeun tahta kerajaan Astinapura. Sedengkeun manehna ngabogaan peran salaku panangtayung raja. Ngan hanjakal Citragada maot nalika manehna ngora keneh. Malah Citragada can boga anak jeung pamajikan. Saterusna tahta kerajaan Astinapura diserenkeun ku Bisma ka Wicitrawirya. Bisma maturan Wicitrawirya dina neruskeun tahta kerajaan Astina. Malah Bisma oge nu neangan pijodoeun keur Wicitrawirya. Bisma miluan sayembara ngalawan raksasa Wamuka jeung Harimuka di nagari Kasi pikeun ngarebutkeun 3 anak raja nyaeta Amba, Ambika jeung Ambalika. Dewi Amba ngabogaan carita sorangan jeung Bisma. Manehna bogoheun ka Bisma. Ngan cintana ditolak ku Bisma lantaran kaiket ku sumpahna tea. Kahayang Amba pikeun milu ka Astina oge ditolak ku Bisma. Lantaran terus ngadesek jeung maksa, akhirna teu kahaja manehna perlaya ku panah Bisma. Anu tadina ngan ukur pikeun nyingsieunan sangkan Dewi Amba teu milu ka Astina. Saacan maot Dewi Amba ngaluarkeun supata yen manehna anu bakal nyababkeun Bisma maot. Bisma narima kana eta supata. Akhirna supata kasebut jadi kenyataan. Dina perang Baratayuda, arwah Dewi Amba nitis kana diri Sri Kandi anu akhirna ngajadikeun Bisma perlaya di Kurusetra. Ambika jeung Ambalika antukna dijodohkeun jeung Raja Wicitrawirya. Kan hanjakal Wicitrawirya oge maot siga lanceukna.
Maot masih ngora keneh, malahan mah mana can sempet boga katurunan ti kadua pamajikanana. Maotna kadua anak Satyawati eta sempet nimbulkeun kahariwang bakal pegatna panerus tahta kerajaan Astina. Bisma geus sumpah moal bakal nikah jeung moal bakal nuntut tahta kerajaan Astina. Satyawati oge masih kene ngabogaan ambisi sangkan turunan manehna kudu nyekel tahta kerajaan Astina. Satyawati akhirnya ngageruan Abiyasa, cikalna tiresi palasara baheula. Sangkan tahta kerajaan Astina atau panerus dinasti Kuru henteu pegat samet dinya. Kadua prameswari Utwi Citrawirya diserenkeun ka Abiyasa. Abiyasa dipenta pikeun jadi raja nepi ka engke masrahkeun ka katurunan manehna. Harita Abiyasa kekareng sepatapa. Kaayaan awakna goreng kacida tur pikasieun. Ambika ngarasa sieun pas mimiti panggih jeung Abiyasa nepi ka peureum. Embung nempo ka Abiyasa saking ngarasa geuleuh jeung sieuna. Abiyasa ngaramalkeun yen manehna engke bakal ngabogaan budak anu lolong. Pon kitu deui jeung Ambika, manehna sieun nepi ka ngabalieur teu wani nempo kana beungeut Abiyasa. Abiyasa tuluy nyarita yen Ambika bakal ngabogaan budak anu cacat dina beuheungna. Anak Ambika anu matana lolong dibere ngaran Destarata. Sedengkeun anak Ambalika anu beuheungna cacat dibere ngaran Pandu. Lantaran teu ngarasa cukup kudua katurunan nu lahir cacat, Satyawati nita Abiyasa pikeun nyoba deui jeung Ambalika. Lantaran sieun Ambalika marentahkeun saurang dayang anu aranna Gatri, sangkan nyamar jadi manehna. Sing horeng Gatri oge sieun, manehna nyobaan lumpat kaluar kamar. Akibatna Gatri oge ngalahirkeun hiji budak anu sukuna pincang anu saterusna dibere ngaran Widura. Abiyasa akhirna bisa mere turunan pikeun panerus tahta kerajaan Kuru. Desarata, Pandu, jeung Widura. Pandu digambarkeun saraku lalaki nu kasep ngan manehna cacat dina beuheungna. Manehna dicaturkeun pernah dipenta ku para dewa pikeun numpas musuh di kayangan nu ngaranna Prabu Nagapaya. Raja raksasa nu bisa nyiliwuri jadi naga di nagari Gua Barong. Lantaran bisa nengelehkeun Nagapaya, Pandu tuluy dibere pusaka minyak tala. Sanggeus 3 anakna dewasa, Abiyasa akhirna turun tahta tur balik deui jadi patapa. Alatan Desarata lahir lolong dumasar kana aturan karajaan yen nu jadi raja teh kudu sampurna panca indrana. Akhirna nu jadi raja nyaeta Pandu sarta dibere gelar Prabu Pandu Dewanata. Pandu nikah jeung Kunti sanggeus menangkeun sayembara di nagari Mandura. Manehna oge menangkeun Madrim sanggeus ngelehkeun Salya lanceukna. Dina lalampahan mulang ka Astina, Pandu oge menangkeun seorang awewe deui nu ngaranna Gandari ti nagari Pelasajenar sanggeus ngelehkeun lanceukna nyaeta Prabu Gandara. Gandari satuluyna diserenkeun ka Prabu Desarata pikeun dijadikeun pamajikan. Ti Kunti Pandu ngabogaan 3 budak nyaeta Yudhistira, Bima, jeung Arjuna. Sedengkeun ti Madrim Pandu ngabogaan 2 budak nyaeta Nakula jeung Sadewa. Kalima anakna eta anu satuna disebut Pandawa. Sedengkeun Destarata jeung Gandari ngabogaan 100 budak anu satuluyna disebut Kurawa. Pandawa jeung Kurawa mangrupa 2 kelompok anu beda tapi ti karuhun anu sarua nyaeta ti Kuru jeung Barata. Para Kurawa ngabogaan watak licik tur sirik karena kaunggulan nu dipimili ku Pandawa. Sedengkeun Pandawa ngabogaan sifat tenang jeung sabar nalika ditindes ku kapilanceukna nyaeta ku Kurawa. Akhirna demi ngarebutkeun tahta di kerajaan Astina, para Pandawa jeung Kurawa kudu paamprok dina hiji perang anu kacidarongkahna nu diaranan perang Baratayuda. Puncak tina carita Mahabharata.